Coy, aing rek nanya ka maneh. Heeh, sok nanya naon? Perihal Dajal iraha turun. Heeh. Hampura nya ieu mah. Di hampura. Aing sok heran gitu nya ka maneh kieu. Tong mending maneh aing ge heran. Ayeuna kan maneh posisi boga pamajikan geulis. Amin ya Allah. Siga Arab. Amin. Sarengi lah pokona. Tobrutnya mana? Dua. Tobrut. Laki sajodo. Heeh. Tapi aing lamun ningali majikan aing sange. Carita baheula gitu. Carita baheula teh maksudna zaman sok ulin lah lanjut. Heeh. Aing sok aneh anehna teh kieu. Kunaon maneh ari pas ditinggalkeun ku awewe syar'i uhti. Sok tara galau anjing. Tapi giliran ku awewe spek eueup-eueup anjing spek cika-cika anjing anu buburi-nyayan lah. Di nu poe sakatingali asa galauna anjing beak kacida anjing. Ngan lucu we gitu anjing nepikeun ka inget teu maneh ti ceurik-ceurik anjing curhat ti geus magrib aing indit OTW ka Gunung Riung Riung Gunung nepikeun ka rek nutup anjing jam 1 inget keneh teh si AA nangis si teteh nangis ngomong rek nutup cenah eta maneh ngawangkong anjing can anggeus keneh.